Kumalang ika pa si Aceng. Ngempas uyah can balik-balik gila. Halo? Halo? Assalamualaikum. Kak di mana kene? Bo, jauh kene. Kunan gitu. Mobil mogok. Ih, aing atuh naon cenah. Kelaherna laju moal waka uih mogok. Gusti di mana eta mogokna? Di Cibaliung. Atuh jauh moal balik meureun ka Jagisuk. Nunggu anggeus mobil dihadekeun heula. Laju saha anu kadinya bosna? Aju anu balik teu ka dieu barudak. Atuh lain jatuh boga balanja ieu lah. Atuh kan eta mah tanggung jawab bos meureun. Ai karuksakan mobil mah piraku kudu duit urang. Aing kudu titangah hutang bae aing mah. Tu isin aing ngahutang bae malah geus gede hutang ka warung ge. Tu lain ja si Aceng lah sakola Jagisuk. Can kabeli beas, can kabeli resiko dapur. Atuh ka pentingkeun jeung di dapur mah. Ya. Tuh lamun balik kirimkeun burung. Kirimkeun bae heula jeung kami balanja. Jika kami butuh balanja. Atuh piraku ya sabaraha bae meunangna los teuing jeung moal gede-gede mentana kami ge asal aya jeung sapopoe bae. Nya. Atuh geus burung aing moal balik males teh ngiriman bae. Ieu mah balik moal ngiriman moal ke atuh kumaha kula di mah. Entah mah teu boga anak leutik mah jeung peuki jajan. Mana kudu sakola pan Jagisuk. Nya. Terus anu nek balik di dinya. Atuh wayahna kiriman burung. Kirimkeun aya anu balik mah. Laju loba keneh uyahna eta lah segala bumbu, segala bawang, segala nanaon. Saeutik deui atuh saeutik deui mah meunang meureun duit. Atuh balik geus anggeus mobil mah meujeuh geus tah geus hirup mobilna. Geus teu mogok. Nya atuh. Tu lain lamun tamat di Cibaliung balikna mampir heula di Panimbangnya meuli-meuli sambeleun. Ku kebiasaan teh lamun di barang titah kundung bae.